Susah karena juru 40 poe kemudian malah nawaran Kiai gelap serepet. وجب شكره
satu aja nak mangga ngaradeg heula ngadeg selena selena ngadeg ngaradeg ngaradeg nabi masjid ngadeg selena tong aya nu salik ngaradeg selena ngadeg ngadeg ngaradeg selena ngadeg kecuali anu tos jadi biasa ngadeg mangga salik anu teu sepuh mah biasa atau sareana ngarada atos dokter alik deui bisi carang teu Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pemuda nu teu ngajawab salam mudah-mudahan isukan putus cinta na. Pemudi nu teu ngajawab salam mudah-mudahan isukan dilamar ku aki-aki. Ibu-ibu nu teu ngajawab salam mudah-mudahan carogena nikah deui. Bapak-bapak nu teu ngajawab salam mudah-mudahan ngarokona sing tibalik. Wios sakali wios. Ikhlas ridho moal ambekan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi la ilaha illallah la mawjuda la ma'buda la matluba la maqsuda illallah azamanta jaja wa la husua ta'anu yaf'alullahu ma yasha'u wa yahkumu ma yurid la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fadil ma'ugli والهادي لما سبق ناشر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وهجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم لهم أعظم درجة عند الله أولئك هم الفائزون وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيقوات دين أنتم دتنا جواب صلوات سنجري بطل بني ديوالر بني Muhammad. Tak jalan diri. Man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i bil jannah. Shadaqallahu al-azim wa shadaqa habibul karim. Wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Hadrat al-mukarram. Pengatur waktu, pengantar acara, anu kusin kuring lebih hormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakan, amin. Sengaja sin kuring mayunkan pengatur waktu, pengantar acara, protokol. Sabab anjeuna boga jasa. Naon jasana
Dita tadi aing cameluk di ditu dihandap. Lamun tadi sebut ku protokol aing mau naik-naik ke panggungnya. Tapi ke subuh aing. Aing jauh. Urang kudu pinter-pinter mulang jasa kabatul. Ulah pinter-pinter ngadaharan jasa batul. Leras. Mantap, terima kasih kol. Wabil khusus segenap para panitia dari mulai ketua, sekretaris, bendahara, seksi akomodasi, seksi logistik, seksi konsumsi alias hakaneun anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Amin. Para alim ulama, para juama, para asatid wal asatidah, guru-guru urang sadaya anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Amin. Urang doakeun guru-guru urang sadaya mudah-mudahan sing diparanjangkeun umurna disehatkeun dohir batina, dijauhkeun ti jalma-jalma anu darolih, berkah rezekina, berkah ilmuna, tambih-tambih milik rezekina, tambih-tambih ilmuna, tambih-tambih istrina. Asli sih Bu. Bapak-bapak setuju? Setuju bapak-bapak? Nah itu batu. Ibu-ibu setuju? Masalah buat lo. Ya masalah. Dan daripada aing turun di panggung dicekek kunin ini. Mudah-mudahan para alim ulama, para juama, para syati di bawasian keturunan nu solih-soliha. Biasa ngelanjutkan karena perjuangan anak. Ngawurukan urang sadayana. Ngawurukan karena ilmu anak. Sabab urang butuh ku ilmu leras. Ibu butuh ku ilmu. Butuh ku ilmu. Pak butuh ku ilmu. Naon sababna? Sabab Allah nyabutkan ilmu tauhid. Lain ilmuna dicabut ku Allah, tapi ulama ahli tauhid diwafatkeun ku Allah. Leres. Allah nyabutkan ilmu fikih, ilmu tasawuf, ilmu Al-Qur'an. Lain ilmuna dicabut ku Allah, tapi ulama ahli eta ilmu diwafatkeun ku Allah. 1000 nu bodo paeh moal jadi musibah, tapi ulama hiji wafat bakal jadi musibah. Cantang tu keganti 10 tahun leres. Beda jeung RT jeung RW. Hirup kene geus disedok-sedok. Aya Pak RT aya. Pak RW aya. Hidup Pak RT. Hidup Pak RW. Tarik cuma hidupkeun Pak RT Pak RW teh sigana dendam. Hidup Pak RT. Hidup Pak RW. RT jeung Pak RW ka surgana bakal pangheulana. Amin. Ditarik naminanana. Dinam keneh jiga. Pak RT jeung Pak RT, Pak RW ka surgana bakal pangheulana. Naon sababna? Sabab kiai ajengan ngaimaman di masjid, jamaah geus kumpul di masjid. Leres. Ngahotiban jamaah geus kumpul di masjid, tapi Pak RT jeung Pak RW ieu dir naon ieu teh? Cikujang. Di Cikujang kukuriringan beo. Diisuk tapi ke sore ngagigiring masyarakat supaya jadi ahli masjid, ahli berjamaah. Mata Pak RT jeung Pak RW ka surga da bakal panghulana. Amin. Tapi awas. Lamun RT jeung RW ngajendong wae, itu dibanding. Mudah-mudahan pimpinan urang sadaya sing mana. Amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintahan mina ala wilayah ila ala wilayah. Bapak lurah anu agung jasana, Bapak RT, Bapak RW anu capek gawe bari gajihna teh pati gede. Mun aya acara ge jarang kabagian sate. Nu aya teh rawan capek. Anu kusim kuring dipahormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Amin. Ibu bapak, pemuda, pemudi, sidoa, sidoi, karyawan, karyawati, rohimakumullah, rohimakumullah. Bu terang ibu manana rohimakumullah.
Mugi Gusti mika asih mika nyaah ka aranjeun kabeh ibu hayang mika asih mika nyaah ku Allah. Nah ngajaran dawuh wae atuh. Rahimakumullah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Pujian umarantian jadi panghias hati kawan Allah Rabbul Izzati. Ujian jadi panghias rasa kawan Allah Azza wa Jalla. Kalau yang takdir kau bisa dipungkir kodar kau bisa disinggular manusia daya tangan pengawasa unggul Allah Anumawi sesa. Untuk dirikan ini tutih ulah cepat mangkat ucan datang masih suhum hadir man wa yuna alhamdulillah urang sadaya tiasa kumpul ngariung bengkok ngaronyok sareng bapak-bapak ibu-ibu anu derenok anu marontok anu marake andero nu denok aya nu montok aya ngan sim kuring nitip ka isi nu denok nu montok ulah sok wani-wani make calana pondok isi kaciri ngegendok siga batok karena tuhun remandak keklok karena cangkeng matak incok jeng simpuring sok hayang ngaron. Tapi alhamdulillah gerkia mana rapi alham ibu-ibu nangarannya tiung alham ayan make tiung coklat aya ayan make tiung klorasin aya ayan make telur tiung berum aya ta ibu anu dua ulah ayan make tiung coklat aya ulah tiung telur asin ayah ulah kaciri anu istiqomah merapi tiung nage beda jeung anu kakara nyengsol tong dibenerkan dari kapan mudah-mudahan sing barokah amin sing tarik amin sing tiasa angkat ke Mekah wina kepeser kebon jeung sawah kadamel bumi anu megah kepeser mobil anu mewah kamajikan nama soliha si ibu geus molotot sekali jauh kasih urutan binaraga tolabul ilmi silaturahmi anu dikaitkeun kana peringatan Muharram sareng haul pangrasa guru anu mudah-mudahan urang sadaya dina silaturahmi tolobo ilmi tegasna micin kabodohan anu edian diri supaya ngarti kana agami urang sadaya sing kenging ridho Gusti amin ya Allah ya Rabbal salawat sinar salam mugi teu limpah curahkeun ka junjungan alam baginda Islam nabi akhir zaman Gusti ka alam nu nabi sabada anjeunna sok sanajan dikaler di kidul loba nu maku rasul sok sanajan jarah di anu jadi nabi geus tutup lawang sigota ka ku Allah Subhanahu wa taala ku habib tertinggi baginda tercinta ya Allah habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad. Juga kantor kepada kula wargina para sahabat tetapi tabi atas untuk ika orang sadaya selaku umat kan selalu turut umat patuhkan ajaran anda sok sadaya jadi orang tetepang kepung sarang anjiran anda seukur senah jeng beja laras tapi sok sana segitu mudah-mudahan orang ditepangkan ke di akhirat amin orang ditepangkan di alam mahsyar amin dina waktu ker bingung lilung susah gelisah resah paya orang ditepangkan sarang aja dan dituntun dituyun di rawa di bangku di kelep di sangke orang dijanakan rahmat Allah kan mampiru Allah kan ridho Allah orang digiringkan karena surga Allah melalui syafaatul udma anjeuna amin ya Allah ya Rabbal bo bo aya buaya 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 aing warnanya kalalaki sabab aing teresep kalalaki jeruk makan jeruk bo kinten-kinten nak kenal ke sim kuring palingan aroh wah wias ibu perkenalan wias wias itu naroskan yuma etang-etang silaturahmi ibu sadaya jenengan sim kuring Muhammad Sata al Baihaqi Asyakofi al Jazair al Bantani at Tajidi al Mantiki katalar ngan alhamdulillah tahadus bini masim kuring khusus daerah Banyuresmi umumna Indonesia luar negeri sim kuring sok di landih kigelap serepet buka dina YouTube ketik kigelap serepet nolol sim kuring naon pangga disebut gelap astagfirullahaladzim mama imam
aing ge onang jauh-jauh ka dieu. Dan saukur disebut poek ku ibu ini. Dua sanksi ibu ka aing nyebut poek. Kiai aing teh ya. Lain poek kurang caang. Coba yang nyebut hidung sekarang. Astagfirullah. Kumaha ieu mama? Lain hidung kurang boras. Puas sia, puas. Dodo kadio sia. Tadi ningali kori meuni kieu yeuh. Nah ningali aing. Bo ya bo, bo. Ieu kieu ge pamajikan mah bodas. Bodas pamajikan mah. Nya aing geuh, nu pamajikan geus terang kumaha ke anak aing. Anak gitu mah aing geuna pamajikan bodas anak hedo carula. Ibu baheula ibu sadaya simkuring ke rumah santren di Melon Jaya babaturan karasep geranteng ngan ieu Kang Kasepna. Asori teh kasep kasep fitnah eta teh. Baheula mah teh aya hape, baheula mah di mana-mana aya santriah, santri istri anu anyar komo geulis di saruratan. Eta nu ganteng nu kasep babaturan nyaruratan, biru weh sieun kuring nyaruratan. Assalamualaikum, ye ece. Aku ingin menaburkan beri-beri cinta. Wassalam asbay. Namun asbay aarsya tabayin hati. Eta nu ganteng nu kasep dan nyorongos nyerekan. Arsya tegablak pikiran goreng patu tayang kanu gelis. Ejek simkuring, pugu aing teh boga pikiran ya teh. Itung-itung memperbaiki keturunan. Eta dikersakeun nu gelis narima ka simkuring. Alhamdulillah. Mantak simkuring mah tapi kaayeuna teu butuh kasep, teu butuh ganteng. Kasep lewat. Ganteng lewat. Teu butuh kasep, teu butuh ganteng, butuh teh payu. Leres. Akhirnya eta nu geulis hubungan jeung simkuring. Titik terakhir nu geulis kawin jeung batur. Aduh, aing ceurik ti kobong. Dua neng geuning teu nyana geulis lieur bulan purnama. Jadi buah hati anak dedeh nak kabina-bina jeri kain di kohong boboko ayah kan letik melak cabe diawurkan sok-sok atur kurang. Bobogohan tileletik geus gede dikabaturkeun. Siapa sih gak puas ka aing? Mun ana teh ingat ka kodar tinantos ana teh sasar dueneng masing kasabar. Sing ingat kodok jeung kodok. Was, was, was. Ibu, bojo simkuring istri. Alhamdulillah murang kali 5 di 2 bibit. Bibit kahiji simkuring, bibit kedua pun bojo. Simkuring kelahiran dari negara goyang. Terang ibu negara goyang. Ayah laguna kering goyang. Daerah Karawang Malebahan Cikampek. Mantak hapunten ibu.
bahasa Simkuring kasar. Sabab di Karawang mah kasar. Panas hareudang, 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 hareudang. Ayo diajak edan mah. Kita hampura Simkuring kasar bahasana sabab Simkuring mah makhluk ka kasar. Duka urang dieu makhluk naon. Teraskeun. Yes, ngaos sedung kita butilu. Yes, yes, cara itu kita butilu. Yes, aing mangkat. Satu acana urang ngaduakeun ka Almarhumah kahiji dari tulis aku aing ini ini jalan tahu surah muka hiji Kiai Haji Muhammad Abdurrahim, muka dua Haji Muhammad Sujai, muka tilu Haji Abdurrahim. Mudah-mudahan ia tilu pejuang agama ku Allah Subhanahu wa taala ditampi iman Islamna, dihampura sagala dosana. Amin. Ilmu nasing nya gentas angger urang sadaya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bila anda sakit tenggorokan, bibir pecah-pecah, itu tandanya mau minum. Saya tahu, saya mah. Ayah sok atau sok pengaitan kencang, masih nggak tahu yang mana itu. Nantak Simkuring mah bunga campur bingung ya teh. Bunga nak penak sareng ibu-ibu jamaah ieu geus jam sakieu masih keneh naon. Kuat. Bingung nak kursi gede. Meja ulur. Kamu cari ibu. Nah, dari teh. Moal ngeuy ah, si monyong. Seueuh eta. Cai mor murah bok bok upami ngaleut kedah nyuna rasul ngangge pandangan katu barica baca bis sakadik sakad bismillah upami hoyong keneh bismillah. Abdolna tilu kali bismillah upami hoyong ditambihan nikmat awaskeun alhamdulillah. Tah eta teh conto ngaleueut roh ari conto tuang rasul kumaha rek ngantuan kumaha da Allah dahareun udah atos tadi. Mudah-mudahan pertemuan orang sadaya, silaturahmi orang sadaya ditampi ku Allah janten ibadah. Wasilah silaturahmi dipanjang dipasihan rizki anu seueur tur barokah. Dipanjangkeun yuswa bari tiasa ibadah. Ibu hayang panjang yuswa. Hayang panjang yuswa. Bae batur geus eueuh aya keneh. Sorangan bae bae. Boga sawah sorangan boga boga mobil mandi garap di panean
di dahar teresep serangan wae. Ibu bapak sadaya, urang ngadua ka Allah hayang panjang umur lain berarti umur urang ditambahan ku Allah tina 60 kana 70. Urang ngadua ka Allah hayang panjang umur, ibu sadaya moal ditambahan tina 60 kana 70 sabab umur mah geus ditentukeun ku Allah. Dihin pinasti anyar pinanggi. Dihin pinasti geus aya catetanana di Loh Mahfud. Anyar pinanggi aya ayeuna terjadina dina lakon 120 dinten atanapi opat sasi dina lebet patuangan anu janten ibu. Itu umur geus ditentukeun termasuk rizki, jodoh, pati, bagja, cilaka sadayana geus ditentukeun. Terutama rizki. Kita kurang ulah selempang tina masalah rezeki. Sadayana kabagian leres. Dawa Allah bismillahirrahmanirrahim. Ibu kieu-kieu ge ibu juara MTQ geus santri mah. Juara MTQ ibu juara pertama pesertana sorangan. Naik ke panggung aing sorangan, batur ke daratan. Juri nage ke datang, tak nulisnya sorangan juara pertama. Hadiah nage nyen sorangan. Wama min dabatin fil ardi illa alawahi rizquha. Ngaji mah wis penting mending arek dan ngaji mah tadi wis kayaknya penting akeh dan ngaji wis penting cuma diajak dinus yang bakal yang diajak edan we. Jadi ibu sadaya urang kabeh oge diriki sok ibu sadaya ibu sok tuang sok tuang tuang naon sang urang Jakarta tuang nasi hari urang mah jelema urang panya urang nas urang sangu aya beungeut sangu lamun tuang sa asana tina oh sangu tina beas jalu gaduh tina piring tina piring ibu ibu sok tuang na piring sok tuang na piring. Korsi tuan mah, ieu mah tuang na piring neng. Urang dieu mah. Ibu tong bara-bara urang anu geus dewasa, tong bara-bara urang anu geus bisa usaha, lamun kurang ditapak kurang, lamun ku urang diemutan. Cacak-cacak orok anu aya di lebet patuangan anu janten ibu dirikian ku Allah leres buktina hirup bahkan barokah lahir anak tatangga dulur nu jauh nu deket daratan aya nu mawa bajuna aya nu mawa popokna aya nu mawa sampingna aya nu mawa ranginang geus saha eta kangenang geus saha keringungna sabab budak mah can boga dosa can boga huntuh di hati ari teh barokah lahir anak budak mah can boga dosa can boga huntuh da kasembung ngajual gedong teu nyambung gedong arekan aku kenapa
mentak budak teh. Haju we diberehun ti uras. Sok ka ibu, Bo. Ibu lamun kaduh, ibu kaduh urang kali. Umur 5 tahun can boga huntu sedih. Umur 5 tahun budak can boga huntu sedih. Tapi lamun budak umur 1 tahun jadi huntu bunga. Bunga budak jadi huntu. Ara-ara aneh urang dia budak jadi huntu baru mah. Jadi boga budak 5 tu jadi dihuntu kabeh. Reset jadi huntu. Reset jadi huntu. Ya ibu lamun budak jadi pejabat, jadi pengusaha, jadi kiai, bunga. Ya mah budak jadi huntu bunga. Supaya amedan weh. Dan ini dia mah budak edan. Kepake ngaji putih juga edan. Aing pelawar gitu tadi di aing gua ditinggalkan balik bunganya. Umahnya mama imam. Mudah-mudahan anjeunna sing disehatkeun, amin. Dijembarkeun rezeki solih-solihah keturunanana, amin ya Allah ya Robbal. Jadi urang ngadua ka Allah hayang panjang umur lain berarti umur urang ditambahan dina 60 kana 70. Tapi nu panjang umur mah sok sanajan geus teu aya di alam dunia, maot ngaranna selalu jenenganana disebut-sebut kunu hirup leres. Seperti sahabat, para anbiya, para rasul, para aulia Allah, para ulama ussalihin, para salihin. Sok sanajan geus ribuan taun jenenganana terngiang-ngiang disebut ku urang kunu hirup. Mantap. Hakikatna urang ngadua hayang panjang umur lain berarti umur urang ditambahan dina 60 kana 70. Ternyata nu panjang umur teh nyaeta nu saeam. Saeam sing termasuk urang sadayana. Amin ya Allah ya Robbal. Hadirin rahimakumullah, sim kuring moal lami. Sabab bisi kaburu naon? Karabur. Ieu acara teh acara tasyakur Muharram. Dina raraga menyambut hari besar Islam. Mudah-mudahan urang sing bahagia. Amin. Ibu hoyong bagja. Hoyong bagja. Alim silakan. Tong boro-boro urang sok ngaji, urang sok ibadah. Cacat-cacat jelema tukang maksiat. Lamun ditanya mah pasti hayang bangsat mung kapanggih hayang naon? Bagja. Sabab lamun kapanggih babak kamu urang, urang mah yang bagja teh dina dua tempat. Hiji, bagja di dunia. Nu kadua bagja di akhir. Tilu ibu kunci kebahagiaan. Sabaraha ibu? Sabaraha? Moal hilap deui. Moal hilap deui. Laras ya teh. Kan ibu masuk hilap deui, hilap deui. Lamun ibu tara hilap, bahaya keur caroge ibu. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, sakit-sakit ke ngajuru, susah-susah ke ngajuru, 40 poe kemudian malah nawaran. Boleh. Tapi ibu, ya bo, sok sanajan ibu bapak ngaji kaditu kadieu poho wajeng poho. Tapi insya Allah balik mah moal poho. Nah, sareun. Kana banyak urang dia balik ke Bandung atuh. Tilu ibu sadaya pangsi kabahagiaan, muka hiji saur Allah innal ladzina amanu. Ternyata kunci kabahagiaan teh ayana dina dawuh Allah bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun. Qad aflaha pasti bagja. Di mana-mana kontrak kana pilmani cek santri maknana litahqiq. Pasti, pasti bagja. Kurang ku yakin geun saha al mu'minun jelema anu iman. Ternyata kunci kebahagiaan teh ayeuna dina ieu.
Sok sanajan loba jalma anu nyangka bahwa kabagian teh ayana dina kabeungharan dina harta bana cuma sangka. Sok sanajan loba jalma anu nyangka bahwa kabagian teh ayana dina pangkat jeung jabatan. Sok sanajan loba jalma anu nyangka bahwa kabagian ayana dina kapinteran, kasuksesan, katenaran cuma sangka. Urang geradegeun ngadina. Amek tareh. Sabab loba jalma anu beunghar lain bahagia. Kalakariwa. Dengari hayang ngaji-ngaji acara sabab hirupna teu bersyukur hayu lumpuh gara-gara eueuh oh, sedekeun alhayat karuyan ari hirup teh ibarat mimpi ari mimpi teh bohong ibu ngimpi bohong sok ibu ngimpi boga duit 2 miliar pas hudang aya ngimpi boga emas 2 kilo pas hudang aya ngimpi boga salaki kasep pas hudang geuleuh was jadi ngimpi mah boh ngan hiji ngimpi nu nyata mah ngimpi kiih wah ieu pernah baheula ngeuleutik sare teu make calana. Lamun cara mobil mah ibu mau mobil. Mun motor mah mah. Lamun urang rek ka Cirebon, ibu sadaya pada jarakna jauh. Tuluy karek sajam ibu geus nyarita abdi teh tos di Cirebon, berarti eta teh ci Cirebon. Lamun ka Bandung baban. Lamun ka Meksiko kamu ke Meksiko naon ieu teh? Meksiko. Luar negeri. Tuh ibu sim kuring mah ibu di Banyuresmi ibu. Katenggar jalan tol, loba tanah anu katenggar jalan tol. Mantap urang ditu mah ibu. Tiap dinten anu dicaritakeun teh lalakon. Ibu sadaya sabab urang maot mah ibu sadaya anu dibawa teh ngan saukur amal. Amal. Amal urang, amal saleh pisan. Ibu lamun maot mawa amal saleh engke saleh maot mawa naon? Cek saleh teh Gusti Allah tuh. Amal mah dibawa urang cicit. Bangsat amal itu. Anu kapalingan saha? Saleh. Meunah ehe teu meunah. Soleh amal urang ibu bapak sadaya lamun amal urang hade ditampi ku Allah tabawa sabalikna lamun amal goreng teu katobatan tabawa sedengkeun ibu di alam kubur teh nyapoek nyakeung nyasempit. Urangan saukur sorangan kerma poe kerma sempit kerma ke aduh alai ayy ya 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 duh poe mongpeng dikubur ukur nyora cek di kubur anjeun saha naha salaki kuring naha anak kuring kuring lain anak anjeun anak anjeun keur arulin salaki anjeun beger deui boga emas ibu na ngumpul-ngumpul pas maot dibawa usaha usaha salaki pake naon entah jual air buru-buru emas sok ibu sadaya keung sempit poek sorangan tarojol amal sae hade
Cek ama saya teh assalamualaikum. Waalaikumsalam sanjeung kaula salat. Eta anu poek nyangan. Ku salat. Eta nu keung anu maturan ama salat teh. Eta nu sepi ngaledaan ladang ama. Torojo adi assalamualaikum. Waalaikumsalam sanjeung kaula ngaji Muharraman. Bigi can, bigi loba nu maturan. Assalamualaikum, waalaikumsalam, kaula puasa, kaula sedekah. Akhirna gambaran anak anu tadina keung sempit poek sorangan jadi pesta. Da loba nu maturan ge bacaan ge balega. Keur pesta kitu torojol. Aya makhluk lucu kayunyun dikasirieun sorangan ieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam saha anjeun? Kaula 2000. 2000 anu sok diasupkeun ku ibu-ibu kana koropa. Bakal maturan eta. Jadi kabahagiaan keur urang mah si istiqomah keun bae leutik ke daripada ayeuna leutik teh ikhlas mending gede ikhlas. Aha. Coba ibu sadaya mending lamun amal hade ibu nyampurkeun anak kumaha lamun amal goreng urang keur mah poek heueuh sempit sorangan torojo teh. Saha anjeun ulah sok api-api kaula anu dilakukeun ku anjeun dalam dunya. Saha anjeun teh? Kaula Bang Emo. Eureun. Bang Emok teh eureun. Mudah-mudahan orang doakeun nu nyanyak Bang Emok sing lalunas. Amin. Geus lunas pulang nyokot deui. Ripuh ka ajengan. Diajakan ke masjid ke daik bicara Bang Emok masing-masing Ustaz atuh kumane atuh Bang Mayako Bang Naon bareng nginjem sangeunana sing kuat iman kurang mah geus biasa ieu balangsa daripada urang dihirup balangsa ke di akhirat diasupkeun kana neraka leres kula ieu mah malikeun Ustaz teh bareng nginjem Bang Emok ulah siap kebalik ini sok masing-masing cuma jatuh masyarakat masing-masing cek saha masing-masing ayah teguran di Allah mah ayah banjir sarwa imam ustaz kita banjiran naik ustaz aja ke tengah kalapa make kolor ungkul nyasar unga ke bawah parih untung ayah aja make kolor. Coba lamun teu make kolor. Rek mana eta hiberna manuk eta? Ya kan mendok jadi. Teu mangkes mendok dua. Sing masih. Kumaha lamun ustadna sarwana? Sok ayeuna mah teh imam lamun aya nyebutkeun masing-masing. Siap masing-masing. Maneh mah siap, sok urang taat. Tapi engke lamun maot masing-masing mandi sorangan teh mungkus sorangan ngubur sorangan masing-masing aya isi dongkap ka ustaz ustaz ini caroge abdi kajian aya nu mulai syarat tah caroge ibu nu masing-masing teh bejakeun ka caroge ibu masing-masing mandi sorangan mungkus sorangan. Mening-mening ari boga budak beunghar bari boga inisiatif geus ah. Mayit bapa eun ngurus asupkeun ka mobil. Bawa ka mana? Steam. Mayit geus steam digosok ku anebo. Beres make supaya naon? Heran. Asupkeun ka showroom kredit mayit sabalian. Sok naon sababna di Indonesia ibu sadaya loba bencana gunung betu banjir gempa tsunami ya gunung betu lain ladang profesor tak kawasan Gusti Allah
bukan ya profesor kasih si gunung di kompak gunung. Itu paeh profesor ke di akan kadal. Tsunami ke kawasan Gusti Allah lain lagi ngisi. Sugan insinyur ini ke tengah laut nyawakan cai tsunami, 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 tsunami. Paeh insinyur ini di akan kering. Sadene ke kawasan Gusti Allah ngan aya nu ngondangna, saha nu ngondangna, tajal mah anu sombong. Diajak toat dedai kue toat bicara maksiat masing-masing sombong ke Allah mana nu sombong ngangkat besi barbel 50 kilo kuat nang manggul gemuk kuat manggul segon jagong kuat tapi tekuatan ngangkat leren bari kemauan naon ucapkan Allahu Akbar maghrib 3 rakaat, isya 4 rakaat, subuh 2 rakaat, duhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, loba untuk kuatir, leras. Tak eta nu sombong. Mudah-mudahan urang sing ahli masjid, amin. Sing janten ahli berjamaah, amin. Ahli pangaosan, amin ya Allah ya Robbal. Eta keur magelung aya nu geureum aya deui nu datang. Ayah tadi dicicipinmu, kumah siapa ni? Saha anjeun, kaula duit anu dikodok di kantong salaki maneh teu bebeja. Bapa datang, bu. Anas teh nyisahkeun 15.000 keur meuli jaung coklat. Kabelikeun baso. Nebongan lamun dibikin kabeh teh ka pamajikan teh lamun minta gerokot teh lemerek nah ngasukeun ka pangikeun nyusuhan duka kumaha bapa dapang gagah-gagah napang sakti-saktina makhluk teh awewe nyimpen duit di mana wae ka mantak kade saroge mah kudu naon kudu gagah kudu meureuy bawa awal mau banyak wanian enggak ulah sosis ulah iya mah kumaha mamah enggak saya nama nyusul wala bapak mah nyusul tang bapak dah urus budak hari mamah rek kemana rek ngojek paham ya kudu gagah sebab istri mah wani. Mana bukti na isi mah wanian, wani yang harapan maut. Eta ngelahirkeun. Ibu ngelahirkeun nyeri. Teu jujur. Nyeri-nyeri na mah ngan teu jujur. Bukti na teu ningan. Nyeri. Anak bisa dalapan. Bener. Tah anu jujur mah pamaket. Ipa, Pak, disunatan teh nyeri. Nyeri. Jujur eta mah naon sebabna aing kapok mun dua kali oh lamun aing disunatan dua kali tinggal profilna wungkul ge meureun oh sok kayak arena sok ibu ya bo ayeuna mah ngeunaon disunatan teh make naon laser baheula mah jaman simkuring ibu di Cikampek mah di Karawang nunjukkan aja ngarana tuh bengkong budak karbeng nunjukkan ngerongkong subuh-subuh dikeum dikeum supaya baal eta ya kejadian tatangga Simkuring pas budak dikeum beres dikeum diangkat tuli dihubun serum ngan bapana nek ngalahun hayang kiri bengkong jangan datang jang-jang bapak hayang kiri hula tumbuhan pas bapaknya keur dicai, keur kiih, budaknya kabur. Atau inungna harus bapaknya itu budak kabur. Ari bapaknya pohon karena kolor. Anaknya sarung ke subuh. Oh, langsung gajeng. Ewak budak. Langsung diharumun, langsung dilahun. Bengkong datang. Ari bengkongnya keserda kolot, keserda lamur. Salah ngodok.
Dirarium gitunya. Ini someran. Bisa daya natetan. Barang naon teh cek ustaz teh siap selawat. Beres selawat teh. Pabengkong siap. Barang beres. Siap. Buah! Tebak anak suhi. Anak nama kalah KR leheran. Aing mah aja mah oh bapana meureun nyaheun ka anakna. Anakna disunatan, bapana nu ceurik. Anya bengkong deui we teu bisa ngabedakeun mana komodo mana pelut. Eta kapangi-pangi geus beres pamotonganna ngabdeblug murat. Orai kobra ka peuceut. Alham. Jadi wanian awewe mah. Mantak awewe ngaran ge ampek wanian wadul edan. Kudu jadi istri ulah jadi awewe, istri mah iman sobat taat ridho ih. Wanian awewe. Nu kadua wanian, wani nganjuk. Nu nganjuk pamajikan dibayar ku astagfirullahaladzim. Utang dibayar ku sakit. Hanya lo baranda tuh. Kurang dia mah aneh, salaki dipake mayar hutang. Kuduih. Salaki, karunya tuh ini. Jadi salaki orang dia pake mayar hutang. Lu isi mewanian wani nyarekan tukang dagang sok ibu bumi pameget mah hayang tuang aya tukang pericikan mang sabar mang 7.000 geus bungkus daripada aing kudu newak hayam heula kudu naon ngomel kudu bencit mending geus tapi lamun awewe mang sabar mang 7.000 mang jadi tuh geus 7.000 kumaha teh tukang bicikin hosok sekalian kita juga dorong anak-anak lah dorong nuka opat awewe mewanian bisa ngahirupan pae mae hanu biru lu hirup bisa pae lu pae bisa pengahurungkan gas lu sokan anak wae ngahurungkan gas nah wae jadi buka hiji kuncina kabahagia teh iman. Sabab nu iman bersyukur. Urang mulah numpuk-numpuk har eta teh tinggalkeun. Jangan di dunia hustagol qad gharahu tulul amal walam yajal fi ghaflatin hadarana min hulajal. Jalma nu katungkul ku dunya hirupna asarek lila poho kana akhiratna sehingga datang ajal. Ayo weh naon sababna urang kudu kuat iman sabab ibu sadaya di jaman saiki di jaman kiwari loba jelema dibere bingung jeung susah gara-gara lemah iman lemah tauhid lemah akidah dibere bingung jeung susah ku Allah Subhanahu wa taala lain kalah kana deukeutan nu boga bingung jeung susah kalah ka amprag-ampragan neungan jelema nu pinter bari dengar teh ingkar agama curhat ka eta jelema mama lain mama imam lain kumaha tu ambil teh kumaha ieu teh tani ti bodak ieu dagang ti hutang eta semprak nyak semprak korsa kutut gerbuk labu ragat geus teu tinggal tinggal taraja usaha di darat sore datu usaha di cai di jubur mukut hayam ku cekak nulung ka banjiran datang ka imah loba nu nagi lengkap sudah penderita kumaha tu mama ngareut teh paingan anjeun teh usaha teh kitu salah kieu lain tik. Oh. Ternyata anu salah dianjeun naon? Salah panto iman. Ulah nyareup ka kidul panto teh pindahkeun ka kaler.
Kur masih susah sih tapi nanggil panto. Tapi jelman lemah iman lemah akidah. Makanya waru. Tah di bahanan ku mama. Menyan tujuh rupa, rujak tujuh rupa. Kopi tujuh rupa, kopi pahit, kopi manis, kopi gingsi, kopi luwak, kopi mudai, kopi abis. Rujak gedang, rujak kelapa, rujak leho. Cik kira-kira lah menyebarin itu ibu dina panto tadi naon dina nyiru cik duanya bakal gimwa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar bakal gimwa kumah tuh mah pulkukus kasang maung sang batara naga sakit mbah lu gak gegeh ditangkal kai monyet. Mbah ngagegeh di hulu cai geuyeuk. Tiling-ting pak, tiling-ting pak. Bapak sia beki numpak. Ngaco. Itu gara-gara lemah i mantak sing kuat. Muka dua jeung muka tilu. Sugan aya nu ngulem deui. Moal diteruskeun sabab moal baleg. Geus peuting. Geus hayang heh. Can sangu can kahak. Mudah-mudahan sing aya manfaatna. Amin. Saya kurang sononya sabab ibu geus naon geus lelah bapa welasin kuring dipomong enjing kedah ka Bandung. Tamu dapan kedah aya di Bandung. Teras pada tubuh calengkana teras ke Karawang wongina enjing ngadei ibu sadaya ke Cianjur ke Tasik pernah saminggon iya ibu terakhir simpulin di Pabungkut mudah-mudahan ibu anaknya nunggu lemnes sing jadi nanya ingo nunggu nang red nao arek nurutannya nurutan tadi buah jeruk, buah delima, buah semangka, buah apel itulah buah-buahan yang bergizi. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.